Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Kanca dangu sadayana, alhamdulillah. Dongeng pasasonten, insyaallah urang keureuyeuh deui. Keun wae ieu mah etang-etang bari moro. Mapag sasi saum nya. Diputerna pasasonten, urang bari ngabuburit. Mangga ah. Urang kereyeh, urang padar, urang lajeng kendei. Sok ah kanca, madep. Kum. Ka kanca abah, wargi-wargi abah, sakuliah dunya. Nyangakeun. Nur Ela. Yasana Bapak. Kak Sukarna. Mari teh kanca parantos dugika atuh henteu matak heran mun harita susah sare lir ibarat omak we nu tetep pating saleor matak waas nu ngadengekeun bari tetep nyileuk henteu sare nyangigirkeun buah hate ah duwi ka dinya nya kanca mangga urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana, isuk-isuk harita teh. Geus ribut si majamah gogorowokan. Kawas nu ngalatih sora. Gura-gero hayang tarik, sigarek jadi komando. Anu keur mimpin baris, ngan teu puguh kadengena. Sakapeung nyebutna siap, sakapeung nyebutna kumpul. Berhaben we gegelendeng. Nyebutkeun bareuki molor. Nyebut kebluk, nyebut lalai. Pedah geus beurang can hudang. Tapi ngomongna teh di luar, bari hut-het olahraga. Lantaran kabeh ngarulet, gero deui si maja. Ngagero tarikna kaliwat saking. Meureun hayang kadengeun. Duleh! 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 Geura hurang, oi! Ngarah urang. Cuk si maja ngagorowok. Kulisik, paduleh usik. Terus bentak, semu hese. Panona teh rapat pisan. Ariret ningal ajengan. Masih keneh wiridan. Sareng eyang nanur elah. Atujung, paduleh cengkat. Bari ngadadengekeun ceuli. Nyidikeun nu gura-gero. Aripek teh tetela pisan. Eta teh sora si maja. Atau jung manehna nangtung, reos, nyamperkeun kaluar. Dek naon si Lengta? Cileuweungan we maja? Dek ngalatih dewek? Cik paduleh nyorongot, bakat ku amek. Nah, ain dek ngalatih, geus beurang we teh. Nah, ya molor teh, kabluk kabina-bina teuing. Cik si maja molotot, rada teu ngeunah meureun, pedah paduleh nyorongot. Nggak mau ngaguhin dewek. Dan usahnya kena cerain dewek punggul dulu. Ih, gisperang tuh gisperang. Tung hayang tebat sekali, kakuring mah. Tinggal iya, naun iya, kadang lu. Cuk si maja bari ngasongkan perup na. Aduh lu, perup si lain. Rek naun, rek noyak dewek. Paduleh nulak cangkeng, begat ku amek. Ih, lain nanya ketubodong.
Lamun penep kuring katenyo hartina geus beurang. Mun di kota mah kudu geus mani deuleu. Ngarti atawa henteu? Nah kitu. Nu matak di geroan oge. Sabab si lain teh buka pasukan. Lamun tanda-tanda teh mah. Jadi kudu hudang paheulana. Cek si maja berjebi. Yah. Si keberang sate meureun we dari sisi laut. Namun di lembur si lain mah. Subuh itu adalah. Dasar teh kabelet pengalaman. Jawab baduleh. Bari rek ngaleos deui. Mangke. Ulah bakal ngaleos atuh. Ari eta naon dina bibir? Make aya ngembat-ngembat podas, ha? Jadi dulu, hayang. Jawab baduleh, bari rek ngaleos deui. Ngan kapegat kubah Suma jeung ajengan Junaedi. Anu terus paparentah, nitah buru-buru siap. Sarta si Maja dititah ngageuingkeun Den Rahmat. Si Maja teu loba omong, leos we manehna ka luhur, muru tempat ta Den Rahmat. Barang jol teh teu wani nolol, tapi babatukan heula. Bisi Den Rahmat can gugah. Sang Slila babatukan, sup manehna wani asup, bari meungpeunan beungeutna. Sorongkrong bari ngomong. Den. Kumaha kaayaan aman? Ceuk si Maja bari nutupan beungeut ku leungeuna. Den Rahmat sareng Neng Elah nu harita nuju calik. Kacida heraneunana ningali polah si Maja. Datangna meungpeunan beungeut. Atuh pok bae ngajawab bari neuteup teu ngiceup. Nanaon anu si Laing Maja? Ngajak kucing peungpeun. Ceuk Den Rahmat. Ari Neng Elam geulenyu wae imut. Hong tah. Jawab Maja bari mukakeun leungeuna anu meungpeukan beungeutna. Saha ucingna Maja? Ceuk Neng Elah semunu bungah. Dapi karesepeun atuh si Maja mah. Yah, Den Rahmat Neng. Henteu ngarakap unggi tadi. Jawab Maja malik nanya. Henteu Maja. Bager dunungan maneh mah. Jawab Neng Elah bari ngaririk karakana. Atuh celetot. Den Rahmat nyiwit. Aduh. Neng Elah ngagorowok. Bari nyekel leungeun anu diciwit ku Den Rahmat. Sarta terus ngomong. Maja, muet. Muet Maja. Hus. Cuk si Maja bari gegebah jiga nu heueuh. Bari neuteup ka Den Rahmat. Pok manehna neruskeun omonganana. Meow. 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 Kitu kan. Cuk si Maja nitah nyebut eong ka Den Rahmat. Naon hartina eong teh Maja? Jawab Den Rahmat hayang nyaho. Hartosna naon tah kitu hartosna teh meureun ceuk abdi teh dijawab kieu mamajengan nyaur jadi maneh teh rek nyaur kami Maja sumuhun den jawab si Maja geura atuh make meungpeunan beungeut sagala nah eta lah bisi etaun naonnya disebat nanti etaun ah kebari upami abdi terus gaduh bojo di waras kenya jawab si Maja bari elengeh seri sorangan kanca dangu sadayana gancang weh Den Rahmat kahandap dituturkan ku Neng Elah maksana nepangan sepuh kasampak teh nuju barembug. Rek balik teh ya ka Bandung. Lantas beres barembugna nya harita diputuskeun. Balikna rek nyimpang heula ka lembur tempat Bah Suma. Rek nyamper murid Bah Suma jeung arek mawasi magrib munding ka Kasih Nur Elah. Ari anu tuduh jalan geus ditetepkeun Bah Suma. Atuh. Bring harita teh arindit. Kaleut ngeungkeuy ngabandaleut. Ngemat-ngemat nyetang pinang.
Geus paroho we dikacape hayang gera-gera datang. Leuweung nu rembet dicacar ngarah babari keur jalan. Hayang gera-gera tepi ka anu dipikaingeut nya eta lembur matuhna. Tempat ulin ti leuleutik anu teu oleh kasawang. Beki lila beki jauh, tanagana beki jagjag. Sabab geus tereh tepi ka tempat nabah Suma. Atuh barang jol datang teh ku murid-murid Bah Suma sarerea dipapageun. Lalumpat pagancang-gancang mapageun ka guruna. Anu tas nyusul Nur Elah sarta usahana hasil. Sabab Nur Elah katinggal harita leumpangna ngarendeng sareng hiji aki-aki. Atuh puguh matak bunga. Da barang datang ka imah Bah Suma gancang marentah nyadiakeun kadaharan. Sabab sarerea lapar ti kamari acan dahar. Atuh barang srog teh dahareun nu mangrupa bubuahan. Simaja leungeuna teh meni ranggem kencak katuhu eusian nyekel bubuahan. Harita dirinya meuting bari nyadiakeun bekal pikeun isukan ka Bandung. Atuh puguh dikumpulkeun sifat anu kabawa mah henteu meunang ditinggalkeun. Sabab mah balik deui rek terus tetep di Bandung. Nu matak beak bersih nu perlu dibawa kabeh. Sanggeus mareuting sapeuting isukna mah bring we ararinit. Kanca dangu sadayana. Beuki lila beuki burit. Upama di sisi pasir, katuruk-turuk sorangan mah. Istuning mata kareueung. Komo, lamun sasatoan anu laleutik ting jererit. Nu galede tinggal aur. Sisi leuweung huang haung, arek neangan mangsa. Untung we, harita den rajak ngeus kaluar ti jero leuweung anu rumpil. Kiwari teh keur mapai-mapai pasir, leumpangna gancang ngadudud. Sarajan sukuna jingkrung ge, kumanehna terus we dipaksakeun. Teu make ingkud-ingkudan. Teu jejerih leutik burih. Barang manggih hiji saung di salah sahiji pasir. Kagara manehna reureuh, sakalian rek ngarereb. Tapi teu ningali imah nu dareukeut ka dinya. Manehna taya maksud rek neangan lembur heula. Sok sieun henteu kapanggih sanajan manehna neuleu. Sanajan manehna neuleu aya sampeu nu dipelak. Jadi ceuk pikirna patani anu mangkalan, lemburna mah duka di mana. Terus bae harita teh den rajak nyeun durukan sarta nyabut tanggal sampeu beutina geus galede. Harita keneh ge dibubuy dina durukan nuruhay. Sanggeus asak dibubuyna kakara bae sasarap si ganu ponyo. Sabab ti isuk candahar katurug-turug tas gelut anu kacidari puhna. Rarasaan teh meni lempoy. Sanggeus beres dahar sampe. Manehna unggah ka saung golehe ngagoler. Bari ngalamun teu puguh. Hatena teu oleh nyolok kanu tadi dicecekel Neng Elah di tengah leuweung. Hatena beuki kagagas, rusras, inget ka baheula. Waktu dirangkul ku Elah, bari nangkep semusieun. Sabab buukna hileudan, curak-curuk menta tulung, maninikmat karasana. Eukeur mah, bogoh tibeh ditu, tikeur mangsa parawan. Geus kolot kapangih deui. Tapi asa beuki geulis we, ngaleuwihan baheula rasana mah. Duka pedah tepangih geus puluhan taun. Duka pedah bogoh we. Saban peuting kapi eling disambat di jero hate. Upama neuleunur Elah teh, manehna inget ka Elah. Sabab rupana sarimbag siga bebeulahan terong. Sajroning ngagoler teh manehna nangkarak bengkang we. Dua leungeuna
ditamprakeun dipake nyilaman sirah. Leng bae. Manehna uleng ka suat-suat ninggal Neng Elah anu sakitu demplona. Atuh manehna sasambat dina jroning hatena. Duh, Gusti nu Maha Suci. Kedah kumaha abdi teh? Ongkoh cek piwalang kolot mah, lamun kayang tangtu pareng, lamun sabar tangtu subur, laksana kahayang abdi. Tapi nah ari diri abdi, gening bet sabalikna. Anu sakitu kayangna abdi teh hayang kaelah. Tapi puluh-puluh tahun masih can laksana bae. Kalah katimpa sangsara we tahun-tahun leuweungan. Gara-gara mawa orok putrana Neng Elah tea. Ari pernah ku pendakna, nah bet saliwat pisan. Abdi goreng teuing milik, teu aya kasugemaan. Baru tadi nama atoh disampeurkeun ku anjeuna. Hanas ku abdi dicekal tina bakating ku sono. Tapi geuning Neng Elah mah kalah ngagero, siga nusieun pisan, lain atoh lain bunga. Bet kalah kokoceakan. Mata keuheul matak nafsu, matak gergeteun pisan. Tadi nama arek diseret we ku abdi, sabab abdi sono kaliwat saking. Nah tuh bet teu kanyahoan make datang salakina. Jeung bawa jurig jarian si Maja deh nu kurang ajar. Tukang ngoa jeung mah panas. Lamun seguring harita meunang waktu tarung jeung Den Rahmat. Si Maja terek di ruang, muali urugan taneuh. Kalbah beuheungna we wungkul, cenah terus culak cileuk. Ngarah lamun poek bulan, rupana teh teu beda we ti jeung jurig anu kamasuhur, matana sakurilingna. Kakara jigana teh ngarasa puas. Elah, nah teu watir Kangkang, anu geus dila micinta ka diri Elah. Dileuweung Kang teh nyileuk sabab patebih jeung Elah. Kari-kari karek tepang Kang teh bet ngadon kasoran. Malih paduleh ngaleh-leh teu kuatkeun ku Den Rahmat. Lain eleh dina ulin. Dan si Maja kurang ajar. Istuning pinapsuan pisan jadi poho weh kana diri. Tungtungna Engkang kasoran. Dan nafsuna gede teuing. Jadi we temah wadi serta ingkar ti ajaran. Sanyana mah diri Engkang teh moal mundur lamun tarung. Moal ngejat lamun ruksak ge. Najan Engkang tanpa daksa. Asal Elah we nya mika hayang naka Engkang. Ari ieu mah bet lain geuning. Eukeur mah Engkang teh kasoran. Katamih Elah mah panas rerendengan jeung Den Rahmat. Ari nu tanang si Maja istuning matakna langsa. Numawi Engkang kasoran da teu buguh pipikiran. Padahal Engkang teh yakin. Yakin bah suma teh moal eleh lamun tarung jeung Den Rahmat. Sanajan jeung guruna ge jeung ajengan Junaedi, bah suma yakin moal kasoran tangtu unggul dina tarung. Anu jadi pikiran teh nur Elah nahabet bilu ka Elah. Jadi kayakinan Engkang mah bah suma moal daekeun ari kudu ngalawan Nur Elah mah. Sabab waktu ditinggalkeun ku Nur Elah init oge ka kota gawe bah suma teh ngan sare. Jeung babari pisan hapsu. Meureun inget ka Nur Elah siga nu tibelat pisan. Numata Engkang mah kapaksa jeung kudu talu ka Rahmat. Kajian Engkang balik deui rek ngaut-ngaut di Bandung. Dileuweung oge percuma.
Moal kuat ningal Ella terendengan jeung Den Rahmat. Jeung moal kuat ningali ka Si Maja. Nusok balaga wae. Numawi ayeuna engkang rek init ka Bandung. Sugan jeung sugan kapayun urang tiasa papanggih. Aya pitulungna Gusti. Kajalmi nu kayang pisan mika cinta ka Ella. Ella mangga saksian kula lembutan Neng Ella. Engkang musien kupati. Kop badak, kop mau. Ayeuna oge rek sare di dieu engkang mah luas. Sanajan di sisi leuweung engkang rek sare we. Ella kumaha kira-kiraana? Bisa urang petepung deui sarta laksana maksud engkang. Duh, Ella ceuk gerentes hati rajak. Kawas budak ngora we sasambatna teh. Telila leyep-leyep manehna ngeleyep. Reup we sare. Isuk-isuk geus hudang sarta neruskeun lampahna. Papajurang mipir pasir nuka sorang pahumaan. Sakapeung manggih susukan. Legana kabina-bina. Tebeda we siga walungan. Katamah cayina gede. Atuh, kapaksa Den Rajak mentas ngojay dina eta susukan. Barang geus bisa mentas kakara. Manehna indit neruskeun deui lampahna. Barang manggih pilemburan, terus manehna tatanya ka urang kampung. Atuh terus diwalon sarta pada naruduhkeun jalan nu deukeut ka dinya. Atuh Den Rajak teh ngagedig leumpang meni segut. Ari geus tepi ka jalan. Hate Den Rajak molongpong. Terus bae mapa jalan. Bari nungguan kanaraan. Sugan aya truk ngaliwat. Sarta dumadakanana teh. Lar aya nu ngaliwat. Atuh terus we di stop. Sarta Den Rajak menta tulung. Milu numpang reka kota. Kusupirna di idinan. Cerak we harita ge Den Rajak teh unggah mancal tilbah ban. Gleser eta truk teh maju. Kitu we saja jalan gawena Den Rajak teh megat truk. Lamun turun naik deui kana truk anu sejena. Beuki lila beuki jauh tungtung namah tepi ka Bandung. Reg eureun di Gardu Jati harita teh pasosore. Atuh terus we leumpang mapai-mapai jalan gede. Rek muru imah Den Rahmat. Barang geus tepi ka anir. Breh bumina Den Rahmat. Ku Den Rajak teh geus kadeuleu. Manehna teh kuram kireum. Hatena siga nu kasuat. Sup asup ka pakarangan. Sarta terus pupuntenan. Punten. Punten. Ceuk Den Rajak. Jongjon anu pupuntenan. Tapi ti jero tae nu nembalan ngan kadenge nu batuk ari nangoh kohna mah teu beda ti aki-aki. Atuh Den Rahmat teh ngagero sugan bae kadengeun. Punten. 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 Ceuk Den Rajak ngagorowok bari ka ketrok. Tah, saha? Keat ulah gogorowokan bae da kadenge. Cik Aki Jumadi bari terus mukakeun panto. Barang brai panto dibuka. Breh ku Aki Jumadi kadeuleuh hiji lalaki. Ari disidik-sidik teh. Pakeanana bet kitu. Kota lain, kampung lain. Atuh manehna ngahuleng. Sarta pok bae nanya. Bade ka saha Ujang? Cik Aki Jumadi bari neuteup teu ngicep-ngicep. Aki, ari Den Rahmat sareng Juragan Jaya, araya keneh di dieu. Jawab Den Rajak api-api. Oh, nyapogo bae araya keneh mah. Ngan ayeuna nuju Arangkat. Dupi Neng Ella di dieu deh aki. Ah, sanes Neng Ella mah. Sanes di dieu ngan jerekna teh. Tapi di ditu. Buka rumah makan deh.
Nggak nanya nama ada saya di bumi na. Marion, sarang putra na. Jadi itu di mana Aki? Cuk dan Rajak menikerung. Oh, di Jalan Rio. Nabi lari bay, rumah makan elah. Tah, eta bumi nate. Dah ayun oge, masih dibuka rumah makan mah. Di jalan ke anakku. Ah. Pembatuna. Ijah. Sarang disaksian weku Den Rohman. Saha Den Rohman teh aki? Cek Den Rahmat bekeheranen. Sok si Neng Elah geus boga deui anak lalaki ti Den Rahmat. Oh, Rohman. Rohman teh suana ajengan Junaedi. Jawab aki Jumadi. Bari teu oleh rarat-reret ka Den Rajak. Ah, kitu. Mun sawias atuh aki. Ari teu araya mah. Jawab Den Rajak bari amitan. Har. Nah, ngelenggalan teh atuh jang. Ieu kaharasan aya keneh kaperyogian anu sanesna aki. Jawab Den Rajak bari ngaleos ninggalkeun aki Jumadi. Den Rajak teh ngarasa lapar. Tadina mah hayang eureun di imahna Den Rahmat. Tapi lantaran ngadenge Neng Elah boga restoran, meningge dahar di ditu. Mayarna mah kumaha engke we. Kitu ceuk pikirna Rajak. Numatak harita ge terus we indit. Teu daekeun eureun heula. Kanca dangu sadayana. Lempangna Den Rajak estu ngagerdi gancang kaliwat saking. Hayang gera-gera datang ke rumah makan Neng Elah. Numatak tesumbang simpang. Hatena hayang gera jol. Malah barang jol kadinya. Manehna mani olohok. Horeng teh imahna gedong jeng make merek segala ditulisan dina kaca. Katambah harita buka. Jeung loba pisan tatamu anu eukeur dalahar sarta lolobana mah Cina anu eukeur ngarinumbir atuh sok bae Den Rajak harita asup ka jero sarta gek diuk dina korsi semu anu tenang pisan ngeret ngencang atuhu siga naksir para tamu nya kitu deui tamu-tamu ge naringali ka Den Rajak sabab pakaianna teh kacida henteu matutna malah aya nu nyangka manehna teh anu gelo. Sabab diuk dina restoran ari pakean bau hapeuk katuruk-turuk caludih deui. Matak sabal anu sejen. Atuh Cina teh oge harita teh sebeleun pisan. Madalek ting jarebi siga anu hayang ngusir. Horeng teh eta teh Liang Jin babarengan jeung Ang Subeng dianteur batur-baturna. Ari pangna aya di dinya. Ang Subeng teh amek pisan hayang males ka Nur Elah. Sabab manehna teh ti heula kung si Palir di Citarum. Ngan alusna bae salamet bisa katulungan deui. Ku salah sahiji jalma anu harita ningali. Numatak manehna teh amek. Hanya ka Nur Elah eueuh. Ceuk diijah mah keur nyaba. Numatak ditarungguan we. Kaparengan deh, panggih jeng Liang Jin. Nusarua pada nyeri hate, hayang males ka Nur Elah. Den Rajak pada narilu teh kacida ama kenana. Gorowok teh, ngegeruan kepalayan rumah makan. Sorana teh tarik pisan. Eh, nyongos. Gancang minta gule. Kuah, oi. Cek Den Rajak teu eulem-eulem. Rarasaeun meureun dileuweung we. Ka anak buah nak. Lamun barang penta teh bari ambek. Palayan teu loba omong. Rek kitu rek ieu oge. Kumanehna di ladangan. Barang sor ngasongkeun gule.
anu geus dikuahkeun cerbak we dan rajak dahar bari diuk silatutug dina luhur eta korsi atuger cina-cina teh sareuri pating arakei nya kitu deui bangsa urang ge nu masih aya di dinya mah maresem ningali den rajak atuh teralila leos we naringalkeun rasana mah kaisinan. Waktu den rajak keur dahar bari silatutug dina korsi jong si liang jin teh nangtung bari nyeceleh si rajak ngulinting gigireunana terus ngomong bari nunjuk kana irungna den rajak. Hai, lu orang udik ha? Duduk apa tuh? Kayak monyet sedang makan. Dasar. Cek si liang jin bari ngalaga. Atuh ger batur-baturna seserian menigandeng. Ting cikikik ting cakakak. Lucu. Ngadenge liang jin nyebut monyet kanu dahar. Atuh nyawe. Den rajak amek. Napsuna meninggal gedur. Amarah cekawadahan. Pedah geus dilandi monyet nu dahar di rumah makan. Jung bae den rajak nangtung kerabak kana alasna. Teu henteu parah deui. Goblok bae. Liang jin teh dipopok ku kuah gule. Palebah beungeutna pisan. Atuh pipina liang jin lamokot pinuh ku sangu. Panona pepedeudeuyan tina bakating ku peurih. Neuleuh liang jin kitu teh. Lamokot pinuh ku kejo. Tepi kahara sebenta, cakakak, den rajak seuri. Tepi kalau lengakan, bari ngomong semu galak. Panatana siga ngoa ngejek bari ngajebian. Makan apa itu? Nasi ditaro di mata, ha? Cek den rajak bari nyakakak seuri deui, sarta ngareret kanu sejena. Pudik-dik, liang jin nafsu, huntuna maneka kerot, tina bakating ku amek. Ari leungeuna pakupis dipake ngusapan beungeut. Anona kekereceuman sabab kaasupan angeun. Karasa dipeurih pisan asa di awulan cengek we. Sanggeus beungeutna bersih, kakara manehna beunta. Ari brai panona beunta, breh si raja keur nyakakak nyeungseurikeun tepikeun kalalengakan. Atuh. Seunta parah deui. Siak we. Diang jin nyerenteng. Gabrug, manehna ngarantok, rek nyekek beung den rajak. Atuh den rajak ngagebeg, reuweuseun kaliwat saking. Sabab aya nu ngarontok. Ngan bubuhan we, den rajak mulid basuma. Nu kaceluk, tukang gelut, kawentar tukang pasea. Ngan sakilat, digilepkeun. Atuh liang jin teh nyolonton. Ngeluprak, ngerupak meja. Tepi katibalik. Parabotan kabeh murag, manebong berang kana ubin. Atuh liang jin bruwe namru aya di handap katindihan eta meja tepi ka kusah koseh. Neuleuh liang jin namru. Kabeh babaturanana pada taki-taki. Sarua hayang tiheula mentuanana liang jin. Tapi liang jin rikat ngurejat. Mayana cengkat. Bari ngahuit baturna sangkan ulah pipiluun. Kancang udang deui serta nangtung. Ambekanana beuki nyedek, sesegorna matak paur, lir banteng bayangan we. Huntuna maneka kerot, ari panona molotot siga bijil bobodasna. Liang jin teu talangke, jodong bae, manehna luncat ngaluncatan meja. Bari muncereng, ngajega jeung nulak cangkeng sagala. Kawas anu nguntu pisan, pikeun ngarobohkeun musuh. Tapi ari den rajak mah tenang we, neuleu musuh muncereng teh. Terewas, teu sieun. Ningali musuh rek ngamuk teh. Sabab diri manehna ge tukang gelut ti lembut. Mun pasea teh mah ti bubudak. Sorok bae den rajak pasang menerkeun kuda-kudana. Suku nu kaenca rengkuh ka deuleuna nyerong ka gigir. Leungeun ka tuhu dihareup. Ramona lempeng ka musuh. Ari leungeun nu kencana nangkub hareupeun dadana. Panon heuteup ka musuh siga nu teu ngicep-ngicep. Nya kitu deui liang jin. Barang neuleuh musuhna make pasang kuda-kuda. Atuh beuki nafsu we. Rasana asa ditantang. Sabrut teh. Manehna nonjok ku leungeuna nu katuhu. Bari kro we ngagorowok. Sorana teh tarik pisan. Kiat. Hareupna nyewuk kana dada den rajak.
tapi lain geden raja. Lamun kudu kabeunangan mah. Sarajan beri digebrag ku sora anu geuman ge. Nyebut ciat segala rupa manehna teu gugupeun. Samemeh peureup lianggin keuna kana badana. Lebat. Leungeun den raja anu sabeulah kenca ngolebat lir kilat we. Newak pigeulang leungeun lianggin sarta set we diparieuskeun. Atu brai, dada lianggin harita kadeuleu muka. Teu tatap pasini deui. Hiu. Gadona lianggin ditonjok disakalikeun. Bro. Manik meneran pisan. Guak. Lianggin ngaguak, bari ngadayagdag mundur. Leungeuna tepi karanggah. Awakna ngadayagdag. Neuleuh musuh ngadayagdag. Dan raja teh rikat pisan. Nuyun deui gado musuh. Siga sataker tanaga pisan. Ku leungeuna anu kenca. Tapi lianggin ngarti, teu kapatoran akal. Neuleuh bahaya ngancam teh. Manehna rancingeus pisan. Memeh peureup musuh datang, ras bae lianggin inget. Gancang harita ditungkup ku leungeun anu kenca. Bari nyet bae dibedol. Atuh, dan raja teh nyolonton, beakeun tangtunganana. Lianggin bungaheun pisan. Waktu raja nyolonton, bah kue dipapag ku tuur, meneran angena pisan. Cek dan raja bari nyekelan angena, magerung bekat ku seueul. Serta manehna ngalengak. Atuh, ngeunah keur lianggin mah. Serta henteu asa-asa, peureup ka tu lianggin harita teh dikirimkeun. Hayuk bakat ku tarik sorana ge bangbaraan. Gebro. Puceuri rajak beunang ku peureup lianggin. Royong. Den rajak dambu sarta rada selang-seling. Rajak, rajak. Tulung. Tulung. Rajak, rajak. Tulung. Hadijah ceceleuweungan menta tulung. Sabab harita teh bareng pisan jeung Gebro na peureup lianggin. Hadijah kakara bijil. Kanca dangu sadayana, earna anu sarurak jeung nu kaleprok murid-muridna lianggin bareng muridna Ang Subeng teu paruguh kadengena teh tina bakating ku Gandeng katambah Hadijah anu kakara nolol ka hareup harita mah dumadahakan make ka hareup sagala pipilueun jeung Rohman anu bareng jeung si Ijah. Maranehna teh nempokeun ugaran leuwet kacihida ramena silih tonjok silih takis matak ngalenyap nuninggal barang ningali den raja nu harita eukeur gelut Hadijah olohok ngarasasono ka dulur anu puluh-puluh taun jeung manehna teu panggih ari harita kadeuleu eukeur tarung rame pisan nu matak barang katinggal den raja siga bahaya Hadijah ngegero watireun ningal adina anu eukeur dibinasa. Tulung, tulung, tulung. Ceuk Hadijah ngagero deui. Bari rek muru den rajak. Tapi ku Bi Ijah jeung Rohman Hadijah teh dicarekelan. Ngadenge anu ngagero jeung haben tulung-tulungan. Lianggin teh jadi gugup jeung ngarasa kurang puas neuleu musuhna namru teh. Pedah masih kusah koseh siga anu rek hudang. Atuh, silik deui we, lianggin nyampeurkeun deui raja. Bari jeung cikekereket. Cengkat, ngangkat sukuna. Kujret, ngajejek raja, palebah cukang irungna. Ari-hari teu kanca. Den raja, sanajan rada selang-seling oge, jeung ngadenge aya sora anu keur menta tulung, manehna ngerasa sadar. Lantaran lain kakara manggih baya kitu teh. Sakolepat kumpul deui sagala ingetanana. Ari breh keuneung lianggin ngajajak irung manehna. Atuh manis saguriwal pisan. Dampal sukuna musuh teh gapwe ku manehna ditewak ku leungeun duanana. Bari teu tatap pasini deui. Harita diparieuskeun.
Atuh liang jin teh ngagoak tina bakating ku nyeri. Bro namru deket baturna anu keur ngariung meja. Neuleuh musuh ngajurah roh. Gancang dan rajak murejat kerabak teh nyokot korsi. Panon mencerong ka liang jin anu keur nangkrak bengkang. Hiu ditinggang ku korsi palebah sirahna pisan. Tapi liang jin rancinges. Samemeh korsi datang teh. Gancang pisan ngagorentel nyingkirkeun eta bahaya anu rek ninggang huluna. Atuh gabro teh eta korsi milepas kana ubin. Tepi ka pawurisat korsi teh awut-awutan. Barang korsi ninggang ubin, gancang pisan liang jin teh ngorejat berjung nangtung. Ditu kageunana den rajak anu harita mesti dongko neuleuh korsi pawurisat. Liang jin teh ngeunaheun pisan. Kabru gue dan rajak dirontok sarta digencet di tukang ku leungeun anu katuhu. Ari leungeun nu kenca ngabedol leungeun dan rajak anu sabeulah deui bari jeung diparieuskeun. Atuh dan rajak teh ripuheun harita aduk-adugan maksudna hayangan lesot. Tapi tibatan lesot mah kalah ka beuki pageuh we nu aya. Waktu keur aduk-adugan ras bae dan rajak inget jaman manehna keur ngora osok diajar pitingan. Atuh gancang we harita teh. Leungeun nu dipareuskeun teh ku manehna diberean. Beri terus disikukeun kana angeuna liang jin. Atuh liang jin teh reuaseun tepi ka cekelanana teh lesot. Lantaran angeuna seueul. Sanggeus leungeunna deun rajak anu sabeulah kencana dilesotkeun ku liang jin. Gancang we ku dan rajak harita teh dipake nyekel kana cinggirna liang jin anu beulah katuhuna. Ari leungeun dan rajak anu beulah katuhu. Gep nyekel tak-tak liang jin anu beulah katuhuna. Geus kitu, teu antep parah deui. Rajak ngungkeutkeun bujur sarta ngekebot liang jin. Atuh, henteu mata keheran. Waktu liang jin digebot teh, badana mani ngoleang. Kadeuleuna ngajuralit. Kebro. Meneh pisan kana meja nu diriung ku baturna. Aduh kanca. Cak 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 cak. Ieu carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Yeuh hanca urang lajengkeun deui. Moga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Ieu carita urang tunda di hanjuang siang teundeun di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui. Hatur nuhun, hatur nuhun. Hapunten. Hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.